A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Afa amina ahlul qura ya'tiyahum ba'suna bayata wa hum naimun. Allahu a'lamu bimaradi anatama kang ngarasaman sapa ahli negara al-mukadzibuna kang ngagorokeun kabeh ayat yaum saking tatekahum ing ahlul qura basuna pasiksa ingsun agung azabuna tegese siksa ingsun agung bayatan lewengi lailan tegese wengi wa hum utawi ahlul qura naimuna iku kang turu kabeh gofiluna anu tegese kang lali kabeh anu saking gofilun anu tegese kang lali kabeh anu saking azabuna. Wa min ahlul qura yatiyahum basuna duha wa hum yal'abun. Allah alam bimaradi anatalan ngarasa aman sapa ahlul qura ahli negara yatiyahum apa yang datakahum ahlul qura basuna opo siksa ingsun agung Tuhan dalam waktu Tuhan naharon tegase awan wahum yalabun ale utawi ya alul qura iku yalabun memengan ya alul qura kabeh. Afa aminu makrallahi fala ya'manu makrallahi illa al-qaumul khasirun. Allah alam bimuradi awalam afaminum anatamaka ngarasa man ya'lul qura makrallahi ing banyak rupaya Allah istidrajau tegese pajungkun Allah iyahum ing ya ahlul qura min nikmati kalawan nikmat wa akhzihim lan den siksa ne ahlul qura bagdadan kalawan kaget bala ya'manu makrallah maka orang ngarasa amaning pananyupaya Allah ilal qaumul khasirun angin sapa kaum kang tuna kabeh illal qaumul khasirun angin sapa kaum kang tuna kabeh. Allah ngejelaskeun tentang ahli-ahli negara khususna kaum ahli Mekah nu balang kawarah keiman ka para utusan-utusanana anu balukarna kusebab teu iman ka para utusanana disiksa ku Gusti Allah. Didongengkeun ku Gusti Allah tentang kaum Kangjeng Nabi Lut. Didongengkeun ku Gusti Allah tentang kaum Kangjeng Nabi Soleh. Dicaritakeun ku Gusti Allah tentang kaum Kangjeng Nabi Syuaib. Caritakeun ku Gusti Allah tentang kabangkawarahan kaum Kangjeng Nabi Hud, kaum Kangjeng Nabi Nuh, jeung nabi-nabi nu lainna
anu teu percaya ka para nabi-nabina disiksa ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Cek Gusti Allah sing hade lain eta bae, eta teh jang percontohan jang itibar ketika negara mana bae kaumna teu nurut ka rasulna, teu nutup kemungkinan ku aing siksa kaum tersebut. Masya Allah, konsepna hayang makmur berlimpah ruah cara kamari hiji amanu, nomor kedua wat taqau, iman jeung taqwa. Masya Allah, babari di ngomongkeun diucapkeun nama babari jasa iman jeung taqwa. Praktek da Gusti Allah nu agung hese jasa. Boro-boro batur jangkirang urang nu sok ngaji bae titah taqwa teh hararese. Titah taqwa nu beneran teh hese lain lalaga. Nah, ieu lanjut dia. Afa amina ahlul qura ayatiyahum basuna bayata. Di negara-negara anu ahli-ahli negara tersebut ternyata geus para rohoan ka instruksi para rasulna. Kuari urang di akhir zaman negara anu diutusna di akhir zaman mah Kangjeng Nabi teh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuluy ti zaman Kangjeng Nabi berlanjut ke zaman khalifah, berlanjut ke para tabi'in, berlanjut ke atba tabi'in, kuari urang di zaman kepemimpinan Jokowi. Ternyata barang ditaliti ku urang di negara Indonesia anu tadina 90% Islam, kuari menurun menjadi 85%. Kafir naik di Indonesia, Kristen naik, Katolik naik, Protestan naik, Buddha, Konghucu, Hindu naik, Islam turun. Kajian ngalana, dia tetap mayoritas orang. Barang kurang ditinggalin, nu mayoritas di Indonesia teh bahkan mayoritas nu jadi pejabat teh geuninganan agamana Islam. Tapi barang ditinggali moral, nah orenganan moral geus lain moral Islam. Lamun urang guari ngadenge bahwa di DPR teh neulean gambar X3 tarolol. Uari mah di HP na teh geus masing-masing aya gambar-gambaran susu nu terbuka. Berarti kan resep. Emang kieu teh resep ulah ngomong ka aing. Elanan ieu mah batur baheula. Eta keur carita si HP na. Keur carita eta bagian daripada moral. Kuari lamun urang carita anu geus kanyahoan ku urang sabaraha menteri anu ngurusan negara urang anu disel, sabaraha gubernur nu eta teh ngurusan agama urang nu disel, sabaraha bupati nu ngurusan negara urang nu disel, sabaraha camat, sabaraha lurah. Berarti moral bangsa teh penggedena bagi geus kos kitu. Kuari neuleuh rakyat, ya Allah ya Rabb. Urang deuli di pengajian kos kieu marake kopeah marake tiung teh. Ketika geus bubar jelemana ieu kene tiungna dipikeun. Ini kumaha deui coba. Tarolah urang mah geus kaeusi di jero benak hati ku ilmu. Aya ngrenyadresieun ka Allah, tapi nu teu ngaji. Lamun urang neuleuh di ditu di Cikupa di perumahan naon karena di Cikupa teh. Eta kapan anu ngeusianana anu trek-trekan anu ngetrek anak urang
anu mabok-bukna beureum sabelah teh kapan anak urang, anu mamawa awewe teh kapan anak urang, hartina anak urang teh jelema muslim da teh. Moral berarti geus kos kitu. Ya Allah ya Rabbi. Ieu moral bangsa teh geus kumaha? Geus eueuh persatuan jeung kesatuan teh. Geus teu ngahiji ku ari. Urang neangan neuleuh nu mabok geus lain di Grogol deui, geus lain di Jakarta, lain di Bandung deui. Di hareupeun imah ku ari mabok, di hareupeun imah ku ari judi, di hareupeun imah ku ari zina. Berarti moral geus parah jasa, geus parah. Ulah disalahkeun ka masyarakat, ulah disalahkeun dua sinpani, dua penggede, hiji ulama, dua umaro. Ketika eta rapi, masyarakat bakal rapi. Ketika eta teu ecrek, masyarakat bakal leuwih teu ecrek. Lamun kiai na bae anu jadi panutan di NU geus disogok atau komo bangsa atau komo umat, geus kumaha deui, tinggal kitu bae ulah ese-ese. Ngan alhamdulillah na NU Tangerang mah sareng henteu. Henteu maksudna teu kasogok. Henteu kasuap henteu teh mah alhamdulillah sehat teh mah bener mun lain lalagan ya bener. Ya setik ongkos mah masalah lah teh mah geus lah. Iya tuh baheula gravitasi dah gede ketika muktamar NU teh ingin mengikuti, selain sekadar ingin mengikuti tapi ingin menyaksikan. Oh, timana timani berkorban demi NU. Kuari masyarakat hanya biasa-biasa geus grafit. Henteu tertarik geus mun urang nyebutkeun maunat gede teh geus naon kitu ngaranna. Geus sinaran gede teuing, geus nusuk nyamber teh naon ngaran-ngaran. Manit mah gede teuing. Masya Allah, ya urang teh urang edu teh kultur edu urang. Ye, rusak berarti negara, ulah disalahkeun umat. Sebab kumaha nu dua, pamarentah rusak, kiai rusak, umat leuwih rusak. Pamarentah bener, kiai bener, umat bakal bener. Untung masih kene aya di hiji dua pemerintah nu rada bener ada, ai bener jasa moal rada. Untung kiai ge deui lembur-lembur masih kene nu rada bener jasa memang geus hese, rada be rada. Nah ieu keur bari moral bangsa geus kos kieu. Geus teu ngatur ku ari. Geus teu nuturkeun ka Kangjeng Nabi. Seakan ngabohongkeun ka Kangjeng Nabi. Awas. Ketika Kangjeng Nabi nita salat jelema geus teu salat. Ketika Kangjeng Nabi nita puasa ambalaya anu teu puasa. Terbuka ku ari mah teu puasa teh. Ketika Kangjeng Nabi nita zakat jelema geus teu ngazarakat. Ketika Kangjeng Nabi tita nutup aurat bagi wanita ku ari geus terbuka. Ketika Kangjeng Nabi ngaharamkeun mabok jelema marabok. Ketika Kangjeng Nabi ngaharamkeun zina jelema zararina. Ketika Kangjeng Nabi ngaharamkeun korupsi maling jelema korupsi jeung maraling, berarti ngabohongkeun ka Allah, ngabohongkeun ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geus sing hade ulah aman-aman. Urang aman jasa. Nu mantak di dieu make bahasana ge afa amina ahlul qura. Maka apakah ngarasa aman ahli negara anu ngabarohongkeun ka Allah jeung ka Rasulna, geus ngabarohongkeun ka instruksi-instruksi Kangjeng Rasulullah anu dilanjutkeun ku para ulama, ngarasa aman layatiyahum tina datangna basuna siksa kaulan wagung cek Allah bayatan ti peuting. Ulah ngarasa aman sia teh kusabab sia moral sia teh geus lain islami, sia geus ngabohongkeun ka Allah, sia geus ngabohongkeun ka aing cek Allah, sia geus ngabohongkeun ka Rasul aing. Awas sia ulah ngarasa aman datangna siksa aing ke ti peuting ku aing sia disiksa wa hum naimun, sia keur melolor harees disiksa ku aing sia. Yogyakarta gempa peuting bre. Masya Allah, gofiluna anu keur poho kana siksa. Ku hari mah tu para roja kabehan ge.
Urang inget so tadi jero pengajian ja geus skala luar Majaparoho ga bae ge. Kumaha para rohona? Atuh kiai bae ge sanggup nonton TV tisuk datang ka magrib datang ka peuting kiai eta kiai. Goblok teh si kiai. Tolol teh kiai. Lah cek aing mah minggu hareup moal ngaji. Deuna ge. Atuh kiai berjamaah jeung santri nonton main bola di TV. Cak jana istiqomah jana. Kan poho ka Allah eta ngaranna poho ka Allah. Geus puguh nya beralasan ieu mah jana kiai boga TV ge jangan ngadaikeun berita tuh kumaha sia bae. Sia-sia nu boga atuh sia-sia anu bisa atuh aing mah teu hayang teu naon. Allah satu sia teu kudu ngomong ka aing. Bener sia kitu, bener sia, salah sia. Ya ternyata tuh karena rieu bahagia di TV teh. Kiai baheula mah kula nosok di dongeng-dongeng kapan Kiai Hairun teh mun urang nyaba di hareup aya kitab mun nyaba kabenerannya keur aya di patengahan di tengah patengahan aya kitab mun nyaba keur di dapur aya kitab mun nyaba nyana keur di luar aya kitab jak kitu Kiai baheula mah. Kiai kuari mah jang paranti nonton TV di hareup TV-na aya, jang di tengah TV-na aya, jang di dapur TV-na aya, jang urang dapur di kamar ge aya TV Kiai kuari mah. TV. Bahkan kurang puas meuli HP-na ge nu gede teh nu aya layaran HP naon gara? Tuh, sia mah nyaho ban. Keur ngising ge nonton TV, nonton TV. Berarti kan rusak jasa ieu. Rusak jasa, masya Allah. Tapi urang ngarasa aman bae ku karusakan eta. Nu mantak aya Hamzah fa amina ahlul qura. Hamzah lil inkar lit taubih. Hei masyarakat Indonesia, cak Allah ya cak Allah. Ulah ngarasa aman sia. Afa amina ahlul qura. Ulah ngarasa aman sia. Ku ahli-ahli negara masyarakat ngabohongkeun ka Rasul aing. Ulah ngarasa aman tina datangna siksa aing. Ke sia ku aing, sia keur malolor ku aing didatangkeun siksa digempakeun sia ku aing. Cara umat bubarah heula ku bolon teuing sia. Eta takos kitu kula ta. Fa amina lil inkar. Atawa li taubeh. Cek Gusti Allah. Ilmu aya di sia pangarti aya di sia masyarakat amburadul ku sia diantepkeun. Aduh sia teh kunaon ngarasa aman-aman teuing atuh sia teh kana datangna siksa aing ku bego sia teh ilmu sia teh eta teh titipan ti aing kunaon ilmu sia teh teu ngajagaan ka sia eta teh hawa nafsu sia nu pohara jasa. Cak Gusti Allah nanaonan sia taubeh tah ku tolol-tolol teuing sia tuh deuh masyarakat ahli negara anu geus rusak tapi sia ngarasa aman bae deleukeun sia lamun sia ngarasa aman bae kade sia deuleuh umat nu baheula ngahinakeun naon kitu ngaranna teu nurut ka rasulna disiksa ku aing. Sia ge ahli negara, ahli Cikupa, ahli Balaraja, ahli Curug, ahli Sepatan, ya disiksa ngan Cilongok. Aman. Sebab eueuh nu zina di Cilongok mah. Mantep. Nu mabok eueuh. Nu judi eueuh di Cilongok mah. Aya ge di Balaraja ngan di deuleu KTP-na urang Cilongok. Aya nu zina di ditu di Cikupa barang dikatewa ku polisi KTP-na Sukamantri ngan nyana di luar jadi tetap diri mah diamankeun sebab di luar gitu paling goyang setik lah. Ya Allah ya Rob sing hade urang ulah aman-aman ka hade Allah geus ngadongengkeun umat-umat nu baheula anu teu nuturkeun ka Rasul inkar ka Rasul disiksa atuh sarua aduh ku ari ge marukan kumaha ya Allah ya Rabb
awa aminahul qura ayatiyahum basuna duha wa hum yal'abun jeung deui apakah ngarasa aman ngarasa tenang-tenang bae ahlul qura ahli-ahli negara khususna di negara urang ieu kabenan kitu ngaranna negara Tangerang kade ulang ngarasa aman tina datangna siksa ku sebab masyarakat geus teu nurut ka Rasul titah ulah mabok marabok bae titah ulah zina zina bae titah ulah maling korupsi tapi nyana ngagawean bae titah ulah kredit makin menjadi-jadi kreditan cek ya ulah ngadengekeun kiai di Cilongok mendingan ngadengekeun kanu ngahalalkeun bela jasa rua bae itu kiai awas ya tsunami datang sia ulah ngarasa aman ahli-ahli negara tina siksa Allah sebab telurut ka Rasulna awas ya siksa ku aing cak Gusti Allah duhan waktu duha wa hum yalabun ketika nyana heureyan ulinan ameng-amengan keur lalagan dele Aceh waktu duha tsunamikeun ku Gusti Allah Yogyakarta teuting ku Allah Berang Padang Masya Allah karim urang teh geus ditegor ku Gusti Allah tuh Galunggung deule tuh Yogyakarta tuh Padang tuh tsunami tuh Ciamis Pangandaran disunamikeun ku Gusti Allah Sukabumi digoyangkeun ku Gusti Allah Garut ieu ge panas termasuk tegoran ti Gusti Allah kade ulah ngarasa aman ku sabab pemerintahan urang tina tahap awal dek ningkatkeun pertanian swasembada dipersiapkan kumanehanana alat-alat berbagai alat-alat berat yang dikirim ke berbagai kabupaten-kabupaten geus diinstruksikan di luhur tetapi rencana tinggal rencana Allah anu ngabogaan stop ku Gusti Allah hujan di Sabang sampai Merauke hujan ku ari nyeunan hujan bae geus sabaraha miliar pemerintah emang iya hujan teh anu ngasil lain sia mah teh nyaona naon ditanya geus hujan entos kiai alhamdulillah banjir aya guludugan eueuh sabaraha miliar kuari kerugian lain kerugian ieu nyeunan hujan nembakan hujan eta ge kudeudeuh keneh ka masyarakat daripada panas jasad tapi can aya hujan nu asli ti Gusti Allah deuk kumaha coba ieu pertanian sabaraha ribu hektar sabaraha ratus hektar sabaraha ribu hektar di berbagai kabupaten anu geus teu kalah telaan ku ari teh masyaallah tinggal aya Karawang-Karawangna doang geus lain tina cai hujan tina Jatiluhur tina kiriman-kiriman itu saeunaha urang Jatiluhur lamun disaatkeun ku Gusti Allah dak nu madak di urang bae di urang sadane bocor ternyata PDAM na teu jalan jang kota mah rahasia Allah saat sumur eueuh caian sadane kandas bendunganana bocor nu kasedot adalah taneuh neuk kumaha deui rahasia Allah keur ditegur urang ku Allah sia de kunaon urang ngomong kejadian alam kieu lah alam balikeun atuh pikiran ieu langit nu Allah ieu bumi nu Allah urangna nu Allah kita nurut ka Allah ketika teu nurut ka Allah melalui Rasul jeung ulama nu balaleuneur teu nurut siksa sia wae ieu kakarak teguran tetep bae sugan aya pamarentah anu ngadengungkeun tobat can aya sugan aya kiai ayu urang tararobat can aya teu bae kiai ge nunggu instruksi ti pamarentah sebab naon aya instruksi mah sugan bae aya ieu tama moal beres tobat kos kitu mah timbul tina nurani atuh timbul ieu masyaallah karing ngarerese amat tuh urang lamun nyebut nurani ngelawan asup ka jero hate tamun nyebut birani si mbak itu mah iya nah ya tegar ku Gusti Allah ulah ngarasa aman hai ahli Cikupa
ulah ngarasa aman hei Sepatan, ulah ngarasa aman hei Tangerang, seluruhna bupatina instansina para kiaina ahlul qura kabeh berarti tina pejabat ulama jeung masyarakatna awamina ahlul qura ulah ngarasa tenang-tenang bae di bare panas ulah titah tobat tah coba beuh lamun aya bupati kuari ngayakeun kitu pembersihan tidak boleh ada yang mabok. Ketika ada yang mabok panggil gesel, ketika aya nu zina panggil, mun aya randa bawa ka ditu ka pendopo amankeun ku bupati mantap biasa. Cek bupati teh kudu dititah kiai itu mah aya randa diamankeun mah kabehan ulah nungguan cumantak ahli-ahli Allah mah kuari ge udang ti peuting henteu mikiran sorangan mandi salat terus tadarruk ka Allah tahajud salat hajat terus ka Gusti Allah ya Rabbi ieu teguran ti Gusti panas lain lalagaan lantaran can aya tanda-tanda ndek hujan menurut ahli palakan kadeuleu tanda-tanda lamun ndek aya hujan mah duku kula dicaritakeun kamari teh lantaran malaikat nu ngageugeuhna per tahun per bulan per minggu per harina teh aya ngaran-ngaranna nyana selalu mere tanda-tanda lamun ndek hujan mah malaikat poe ieu teh malaikat kukula moal dicaritakeun ngaranna mun urang nyaho bahwa nyana teh mere tanda ndek hujan malaikat anu ngageugeuh poe ieu malaikat anu ngageugeuh dina minggu ieu mere diantarana tanda dek hujan teh aya angin anu tiis kana ceuli cek malaikat ku aing dibere ketika endek hujan asli ti Gusti Allah ceuli katiup ku angin tiis tuh mulai aya sia mah teu memperhatikeun kan tiup ku malaikat ditiup teh malaikat teh main-main malaikat memang main-main teu mun malaikat main-main bahaya mun aya malaikat lalagaan kamari ke tahun baru jelema make trompet pratat malaikat Israfil neuleuh wah nu aing jadi tiup ya ku aing blot atuh bagi amat cilaka ujiannya mah kumaha gitu malaikat bantu terpancing emang kipu doli terpancing lamun malaikat Israfil terpancing urang geus aya di mana meureun atuh henteu ceuk nya aing menungguan instruksi bae ceuk malaikat nu mendak mahasiswa di Bandung dari Bandung mempertanyakan ke dosennya Pak ya saya mau bertanya ada apa malaikat Jibril itu kan tugasnya memberi wahyu membawa wahyu kepada para rasul ya sekarang kan rasulnya sudah tidak ada berarti dia pensiun yang mau saya tanyakan sekarang kerjaannya apa teka jawab ku dosen iya ya apa ya sejarah oh ese terus bertanya di universitas baheula mah IAIN Cipadung kuari mah UIN meureun terus datang ka sababaraha universitas naik terus ka Trisakti ka ITB teu kajawab ku dosen aya lah kiai nu sok di masjid bae nu magahana ge lah paling ge 20-an nu bari batuk bae asal maca wa yajibul mukallaf asana ieu bisa ngajawab mah ieu nyana nanya kiai ya saya mau tanya ada apa malaikat Jibril kan tugasnya membawa wahyu kepada para rasul benar pinter ujang tapi kan kuari rasul geus aya diakhiri ku Kangjeng Nabi urang ieu tugas malaikat Jibril berarti pensiunnya atun tejang teu pensiun naon atuh kuari tugas na malaikat Jibril mah ngumpulkeun batu ngumpulkeun batu jang naon jang meupehan sia ini dia ka ditu bisi ka peupeuh bisa ada kiai aing cenah kos kieu mah jawabanna ye jago tuh kiai kabeh dosen-dosenna ge bakal ditimpahan ku batu ku malaikat cek kana pan
malaikat Jibril teh ku ari ku bom buat tugas loba jasa duk ditimpah-timpah ku anu bener ge saya teu percaya ka aing marah kiai ini tadi mah batuk bae kuring teh ja marah mari kiai bakal ditimpahkeun ku malaikat Jibril ka para mahasiswa ka para pelajar SMA SMP SD kabeh termasuk ka para pejabatna bakal ditimpahan ku batu ku malaikat Jibril ulah tenang-tenang sia cek eta kiai kiai kolot juga gak amat cek eta bisa jadi kos gitu lantaran dosen-dosenna pejabat-pejabatna jeung kiai-kiaina geus teu nurut ka malaikat Jibril geus teu nurut ka wahyu nu dibawa ku malaikat Jibril ka para rasul kakedeung deui ujala batu sing gelembung ti heula kanu nanya ka aing sia ampun cek eta balik ieu nya aing mal nanya-nanya deui ka nya cek eta teu aya aing aduh serem jasa teh kiai sakena iya awa amina ahlul qura masyaallah tuh pantek ulah sembarangan nanya ke kiai ahli Allah mah bakal malik kanyana sorangan itu kiai sok diuk baik itu emang gua mah gitu jawabanna beuh meyakinkan kiai kos itu geus tata mahasiswa barang datang ka imah aing bingung cenah dek nyieun artikelna ya bingung ya makalahna kumaha ya masa malaikat Jibril ngumpulin batu jadi bingung nya ge aduh aing sakeuna teh datang deui teh mahasiswa kiai jangan sembarangan sakeuna ini harus berdasarkan dalil sebab saya sedang membuat itu makalah yang akan diajukan ke dosen jadi kalau saya ini bertanya harus ilmiah jawabannya diuk siap bego oh nyana geter-geter aing sekali ieu cenah lah geus lah moal nanya deui geus aing mah iya dibere ayatna ieu afa aminalul qura dua ayat afa aminalul qura ayatiyahum basuna bayatan wa hum naimun awa aminalul qura ayatiyahum basuna duha wa hum yal'abun emang tiba heula ge malaikat Jibril anu dititah nyiksa-nyiksa ku Gusti Allah tadi instruksikan ku Gusti Allah melalui malaikat Jibril balikeun itu nagara nu dicicingan ku kaum kangjing Nabi Lut balikeun Jibril nu dititah Jibril itu bere angin kaum kangjing Nabi Hud tiupkeun angin instruksikeun Jibril nu dititah nah baca ku sia ayat ieu ketika dosen ngadidik geus teu karena Allah karena materi jeung duit ketika rektor hanya untuk mencari sesuap nasi di universitas jeung di institut ketika kiai ngajar geus teu ikhlas hanya memamerkan ilmu-ilmuna di berbagai majelis taklim berbagai kantor dan berbagai tempat-tempat tunggu tanggal mainnya Jibril bakal datang nyiksa kiai tersebut kadenge ku teu sia mahasiswa geus kalau mal nanya di sabada sia indit sia ka ditu diperdalam ku nya ieu ayat ieu bener begitu diperdalam ceriknya dibere hidayah ku Gusti Allah setelah hidayah neangan guru kapanggihlah jeung seorang wali Allah nyana berguru ditinggalkeun ku nyana pendidikan formal anu nyana meunang kitu ngaji atau sekolah dididik di SD SMP orang Indonesia moal dibejakeun ngaranna hirup keneh ku aring geesan nya nama tetapi setelah saya sarjana geus ditinggalkeun dipicieun mun di urang ki mau pasir eta teh sarjana hukum esa dipicieun ku nyana ka sarjanana topi nu hideung nu aya buntutan ka dieu teh master naga sewe itu mau pasir tanya kaki mau pasir
salah seorang deui mahasiswa nu ieu nu kukula didongengkeun nu bertanya-tanya tentang malaikat Jibril dijawab nu ngajawab geus maot kiai di Bandung. Nah kuari nanyana ibadah ka Gusti Allah, bahkan menteri penerangan Harmoko datang ke manehanana terus diskusi jeung Harmoko, mantap Harmoko kuari henteu berkeliaran ge selalu jeung manehanana bertobat ge. Lamun Harmoko baheula jadi menteri penerangan ditambah deui menteri luar biasa ditambah deui menteri luar kebiasaan nyana geus embung ngawana kuari geus tobat nya mah dipenta ge dipenta kuari dipenta komentar tentang Indonesia teu daek geus teu daekeun. Sulit saya untuk mengomentari di Indonesia. Cak Harmoko hirup kene ku ada Harmoko nage. Enggak, saya mau dipenta sabaraha kitu penggede datang ke manehna sabaraha wartawan datang ke Harmoko tetap bungkem sulit. Sebab itu bekas saya. Sebab dari saya lengser bukan makin membaik, makin hancur. Sejak saya menjabat saja sudah begitu, apalagi sekarang. Jadi mau membicarakan tentang Indonesia bagaimana? Harmoko na hirup kene. Jadi kiai nang nyana ulah nanyakeun ka aing. Saya kiai nang di mana nyokos itu ulah sok nanyakeun, saekeun sia wae. Ye, hirup kene Harmoko. Tuh, emang kumaha? Embungeun nya mah. Embung, tidak mau saya. Eta teh kos kitu teh dipublikeun di koran. Sebab naon? Ngisinkeun bangsa. Orang luar negeri emang teh loba nu datang ke Harmoko, di Inggris, di Amerika. Loba nu datang. Tetapi apa pernah dijawab tentang Indonesia? Tidak. Ketika nanya tentang Indonesia, tanyalah kepada pejabat yang sekarang sedang menjabat. Ketika ditanya bagaimana Pak Harmoko tentang Presiden Jokowi, Jokowinya masih hidup, tanya Jokowi. Bagaimana tentang PDI, Megawatinya masih hidup, tanya Megawati. Harmoko geus teu daek. Masya Allah, hebat jasa. Geus cenah mah. Kuari mau sajadah, salat. Boga perusahaan leuletika jeung sakadar nutupan kabutuh manehanana. Indah jasa hirup tah. Nyana sering berdiskusi jeung mahasiswa eta, kabeneran aya guru seorang kiai ahli Allah, nyana ngaguru kadinya asup ka jero hatena, ninggalkeun dunia perpolitikan, perekonomian, perbudayaan kuari menuju ilahi Allah Subhanahu wa ta'ala. Ilah ayat bedas lain lalagaan. Lamun ahli negara wari brutal moralna rusak kemudian tersadar timimiti anu ngageueuh dia ta wilayah kabupaten bupati jeung instansina provinsi gubernur jeung seperangkatna luhur RI 1 para kiaina baik di MUI tingkat atas, MUI tingkat daerah, MUI tingkat kecamatan, tersadar leuleuh kebangkrutan moral bangsa. Awas cak Gusti Allah, ulah tenang-tenang tuh sia. Siksa ku aing sia mun teu peuting beurang ku aing sia disiksa. Ulah nungguan siksa ieu geus tegoran lain lalagan. Gunung nu kuari batuk bae geus sabaraha gunung. Nges teu bisa di obatan batuk bae terus ke gunung teh. Meureun tah mah nges aya ieu kan virus beureun di jero teh. Ieu geus teu bisa. Masya Allah. Lain lalagaan ya di urang teh. Panas sing hade. Teguran ti Gusti Allah. Hujan hanya sekedar buatan. Jang supaya niiskeun daerah ulah terlalu panas. Hujan asli mah asup ka taneuh timbul cai ti handap ka luhur. Ieu teu. Hujan asli mah lain deui, lamun tas hujan jukut jarara di harejo. Ieu teu. Gitu coba. Tetapi tetap orang alhamdulillah rada tiis bae. Ngan lain eta, coba nu kudu disadarkeun lain hayu babarengan, lain hayu kompetisi jeung Allah. Panas, hujankeun ku aing, panas, hujankeun ku aing. Aing ge bisa nyieun hujan, aing ge bisa nembak hujan, aing ge bisa. Je, cek Gusti Allah, dipanaskeun leuwih, mantep sia ku aing. Ye, sembarangan cek Gusti Allah. Lain hayu nasehatan masyarakat dulur. Wayahna coba nu mabok eureun mabokna ke geus musim hujan mabok deui. Nasehatan Golkar tau kos gitu mah tilok bareres no bener dengan nasehatan anak. Masya Allah Karim
ditegor ku Gusti Allah deuleu umat nu baheula teu nurut ka Rasulna siksa ku aing tidak menutup kemungkinan kuari teu nurut ka Rasul aing siksa ku aing ulah ngarasa aman sia nonton TV bae nonton film bae SMS-an bae HP-an bae sia dan lain-lain sebagainya terus korupsi terus maling terus zina terus mabok dan lain-lain sebagainya deuleukeun ku aing mun teu beurang penting siksa sia ku aing. Na'udzubillah min dzalik afa aminu makrallah fala ya'manu makrallah illal qaumul khasirun. Maka apakah ngarasa aman ahli negara karena panyandupaya Allah yakni istidrajuhu karena penyungkun Gusti Allah terhadap ahli negara binikmatiku nikmat diberi kenikmatan ku Gusti Allah ahli-ahli negara terutama di Indonesia sebab di Indonesia mah dipikabi tahu negara-negara sajian loba kenikmatan anu timbul ti bumi anu ti diri urang kenikmatan sehat kenikmatan segala rupa loba diberi ku Gusti Allah hasil bumi anu luar biasa. Urang digali dihandap timbul emas digali dihandap timbul logam digali dihandap batu ambalaya geus puguh di Garut ti baheula ge aya batu-batu Garut kuari mah batu Garut teh aya nu beureuh nu koneng baheula mah khusus batu Garut teh ngan hejo wungkul saingan jeung Jamrud lantaran boga kekerasan anu luar biasa ketika geus ngenclong bagus batu Garut seimbang jeung Jamrud baheula ku ari manu koneng aya nu beureum aya nikmat ti Gusti Allah eta teh panyungkun ti Gusti Allah jang ibadah dikaluarkeun deui di ditu di Medan batu bacan dikaluarkeun deui di Aceh batu giok dikaluarkeun deui ti berbagai daerah Masya Allah batu ieu lain lalagaan di urang mah subur jasa ti mimiti emas baheula mangan cikotok doang ku ari mah di Palembang timbul emas di Garut timbul emas dan lain-lain sebagainya geus puguh di Brebes mah emas teh sakopeah mah lulu lain lalagaan emas mah lulu emas tono tah mah logam teh perak teh perunggu teh ya Allah ya Rabbi lamun urang ningali pabrik besi baja teh koran aya di urang lain lagan teu beak-beak besi datang kanu jadi direkturna datang kanu jadi bosna urang Australia urang luar negeri urang Indonesia hanya jadi karyawan biasa Masya Allah karim geus puguh lamun urang nyaritakeun emas anu aya di luar anu dibawaan ku Amerika urang mangan sakadar memandang dipuatkeun ka kapal diproduksi di urang diproduksi di kapal delenyeng dibawa ka ditu urang nu bogana sebagai bangsa Indonesia ngan sakadar neuleuh doang nu untungna hanya penggede di luhur jeung Amerika nu urang teh lain nagaranya negara nu urang barang pajak terus-terusan ketika urang teu mayar pajak marahnya anak tetapi keuntungan anak lain dipakai ngebangun bangsa jeung negara hanya nyana doang ngan presiden urang mah tetep henteu korupsi henteu kanyawan teu korupsina nyana mah kempleng henteu nyana mah atuh gendutan Haji Pendi ja nyana mah iyalah afa amina ahlul qura ayatihum basuna bayata wa hum naimun awamin ahlul qura ayatihum basuna duha wa hum yalabun. Apakah ngarasa aman ahli negara karena panyungkun Allah disungkun naik jabatan tadina jadi staf kuari naik jadi camat indahkeun deui ku Pak Bupati langsung naik jadi sekda langsung naik deui bahkan bisa jadi bupati bisa naik jadi gubernur eta teh hakikatna mah meunang ti Gusti Allah naik jadi menteri naik jadi awas panyungkun ti Gusti Allah dibere jabatan kade mun teu dipake ibadah siksaan wae. Ketika disungkun ku Gusti Allah usaha ieu maju usaha ieu maju usaha ieu maju jadi kelas urang teh di dunia teh mungkin tina 100 pengusaha dunia urang teh bagian anu kesekianana luar biasa panyungkun ti Gusti Allah. Leletikanana urang dagang nu tadina mah biasa bae ku ari rada maju panyungkun ti Gusti Allah pake ibadah nurut ka Kangjeng Rasul henteu nurut siksa bakal datang.
ketika orang diberi awak sehat kurang dipakai muyah maye lalagan heureyan pakai maksiat ka Gusti Allah disungkun ku Allah dah ceknya aja aing teu naon awak aing dipakai maksiat ge geuninganan Allah kieu bae ka aing mah deleukeun sakedeung deui panyungkun ti Gusti Allah bakal dicabut diganti ku siksa sing hade lain lalagan nah nu mantak ditegur ku Gusti Allah afa aminum makrullah apakah merasa aman ahli negara karena panyungkun Gusti Allah dengan nikmat awas bakal diberi siksa sekaligus kade fala ya'manu makrullah teu ngarasa aman kana siksa Allah teu ngarasa aman kana panyiksa Allah illal qaumul khasirun kecuali kaum-kaum anu rugi jelema nu ngarasa aman jelema rugi jelema nu ngarasa tenang jelema rugi jelema nu ngarasa indah hoy bae tenang-tenang we awas siksa ku Gusti Allah baik siksa perorangan atau siksa keluarga atau siksa sakremplok daerah atau siksa secara nasional awas sing ada ngeyelah urang ditita babalik ka Gusti Allah sanajan pemerintah urang bupati urang can ngainstruksikeun tobat wayahna urang masing-masing di lembur lobakeun tobat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala besi aya nu brutal mabok zina tegor ku urang besi aya nu judi tegor besi aya nu maling tegor kade ulah nang tangan ka Gusti Allah lantaran nu ngarasa aman eueuh deui kecuali illal qaumul khasirun kaum anu rugi masyaallah kadituna bakal aya pertanyaan deui awalam yahdilil ladzina wallahu a'lam.